Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, sampurasun. Wargi-wargi baraya pecinta dongeng Sunda anu dimana bae ayana, alhamdulillah. Kalayan kudrat ilahi robbi qadar tinu maha kawasa. Urang sadayana tiasa ditepang dangukeun deui dina acara carita Sunda tanapi dongeng Sunda. Nyaeta urang nuluykeun hanca carita anu katunda dina judulning carita Jakarana, anu mana ieu carita teh bagian anu pamungkasna. Kumargi kitu baraya sadaya sateacana Kang Tile nuntaskeun ieu carita. Langkung ti payun Kang Tile salaku anu medari carita oge kersana amburos salaku pangarangna nyuhunkeun dihapunten tina sagala rupi kakiranganana. Bilih aya anu kasabit nami nuju alit, kasebat asma nuju dewasa eta mamung hanya samata-mata kaleresan nungkul. Tah kitu barayanya ieu carita teh bagian anu pamungkasna. Kumaha atuh mitra ujungna ieu carita teh? Sumangga langkung paos nama urang sami-sami bandungan deui ku sadayana. Kasugri kaum dangu dina jujutan hanca carita anu katunda, pedaran Kang Tile kasapih kuanci dina mangsa medarkeun kaayaan alam ti peuting nyatana ka Jakarana anu mana kiwari. Jakarana teh rek diangkat minantu ku Pakubu, samalah Jakarana oge parantosnya tujuan. Eta hanca teh nya. Sumaga mitra urang puseurkeun di perhatian urang kana ieu carita. Tah kitu teu kudu hararese atuh ari lalaki ba. Jadi hidup teh geus narima kana niat hade bapa. Tah ayeuna tinggal ngadenge jawaban ti Nyi Arum. Keun urang tanya jenisna. Da ceuk pangrasa mah anak bapa oge moal nolak ari ka hidup mah. Samalah geus pasti bakal bungaheun. Kitu ceuk Pakubu bari terus ngagerowan anakna Nyi Arum rengganis anu harita teh keur meresan papakean di kamarna. Nyi Arum, ka dieu heula anak king, ama aya parlo, ceuk Pakubu ngagerowan. Ngadenge kitu Nyi Arum jung cengkat gura-giru kaluar ti kamar terus nyampeurkeun ka bapana nu keur ngarobrol. Aya pikeun saeun naon ama? Tanya Nyi Arum bari melong ka bapana. Geus kitu red kanu araya di dinya. Sok diukeula Nyai anak king lantaran ama aya perlu ka hidup, walon Pakubu. Nyi Arum teu baha gek diuki gireun bapana. Bareng jeung kitu torojol Amburodiah nyampeurkeun gek diuk milu ngariung. Ngan sinini anu harita teu nyampeurkeun teh kawantuan cikitu sinini geus sare di kamarna. Samalah meninga gojo disimbut kawasna mah tiriseun. Tah geuning syukur ambu oge datang. Puguh ama teh aya perlu. Nah aya naon amana mun asar hareuwas? Tong wakaloba tanya ambu. Sabab engke oge tangtu ambu bakal nyaho. Tah ayeuna bapa rek nanya ka hidep Nyai sarta kudu dijawab kalayan jujur.
tekudu era jeung tekudu asa-asa. Sabab hidup teh geus cukup dewasa samalah geus cukup pikeun hirup ngawangun rumah tangga. Ceuk Pakubu nyarita nandaria pisan di Bandungan kuno sakuraraya didinya. Janten kumaha maksad ama teh? Nyi Arum tumanya kanu jadi bapana. Lantaran can ngarti kana maksudna. Nyeta kieu Nyai Anaking sok geura dengekeun cing saragap. Sareta urang langsung bae kana pokona. Ama teh boga niat anu hade nyaeta hayang ngangkat minantu kajang jakarana pikeun pisalakieun hidup. Tadi ama geus tumanya ka jenisna. Soal narima jeung henteuna. Sareta ama teh geus meunang jawaban anu matak nyugmakeun. Cindek namah jang jakap teh geus daek narima kana niat hade ama. Tah ayeuna ama teh rek nanya ka hidup Arum. Naha daek narima atawa henteu lamun jang jakarana jadi calon pisalakieun hidup Anaking. Tah kitu pertanyaan ama teh. Sok geura jawab teu kudu asa-asa jeung teu kudu era-era. Ceuk Pakubu nyarita nandaria bari neuteup ka anakna. Barang ngadenge pananya kitu. Nyi Arum ngaranjugnya atuh keur sajongjongan mah Nyi Arum ngahuleng. Luk-ngeluk tungkul jajantungna meni ratug darderdor tutunggulan da puguh reuwas. Tapi bari jeung bungah ngan teu kuat ku era. Nyai sok geura jawab. Naha hidup terek narima atawa moal? Pakubu tumanya deui lantaran hayang geura ngadenge kana jawaban ti anakna. Sedengkeun jakarana nyaksian Nyi Arum anu kala ngahuleng bari ngeluk tungkul hatena meuni tagibur teu puguh rasa. Lantaran sok tinggis Nyi Arum teh ayeuna nolak ka dirina sarta robah pamadegana. Keur sakedapan kaayaan teh jadi simpe. Sakabeh nu araya didinya marelong ka Nyi Arum sarta teu sabar nungguan jawabana. Nyai, sok atuh geura jawab Anaking lain kala ngahuleng. Nah hidup narima atawa kumaha? Geuwat geura jawab lantaran ambung geus teu sabar hayang geura ngadenge kana jawaban hidup. Teu kudu era-era Anaking. Sabab geus ilaharna saurang mojang anu geus sawawa kudu ngawangun rumah tangga. Sajabati kitu ambu oge satuju lamun hidup kajodoh kajang jaka mah. Sabab geus kasaksian hade pisan sikap jeung pribadina. Nya muga-muga bae sangkaan ambu teu nyalahan. Kitu ceuk Ambu Rodia bari neuteup ka anakna. Nyi Arum ngarenghap narik napas panjang. Sanggeus kitu pok ngajawab kalayan tatag. Ama, ambu, pami kitu mah mangga abdi nampi. Walon Nyi Arum ukur sakitu ngajawabna. Sanggeus kitu luk tungkul da puguh era. Jajantung ratug tutunggulan pipina katara nyiak beureum. Sedengkeun ari hatena mah Nyi Arum kacida pisan ngarasa bungah jeung bagja anu taya hinggana. Sabab dina waktu anu geus moal lila deui, tangtu dirina bakal laksana ngawangun rumah tangga jeung jajaka anu dipika cintana. Ari Pakubu Ambu Rodiah Mang Japar si Ajo jeung Samid, barang ngadenge jawaban kitu ti Nyi Arum puguh bae sakabehna oge ngarasa bungah. Komo deui pikeun jakarana hatena meuni ngemplong samalah bumi alam rarasaan beuki ngalegaan. Sareta geus ngabayangkeun kumaha lamun engke manehna bisa hirup bebarengan jeung Nyi Arum rengganis anu geulis. Sigana matak bagja anu taya hinggana kitu ceuk pamikirna. Tah kitu geuning jawabanna teh. Sok sanajan rada hararese oge antukna hidup teh daek sarta narima kana kahayang anu jadi kolot. Nuhun Anaking nuhun ama kacida ngarasa bunga jeung bagja. Tah ayeuna tinggal nangtukeun waktuna. Ari nurutkeun kahayang ama mah geus teu kudu lila-lila urang gancang we atuh resmikeun. Sangkan jongjon jeung ngarah regreg ka sararea. Sarta ama teu loba deui pikiran anu teu pararuguh. Nya bener kitu amanah. Ambu oge satuju nya ari jinisna geus pada-pada daek mah. Hadena tong dilila-lila.
Tinggal deru we lah sangkan ambu geragancang boga incu. Ceuk Ambu Rodiah kacidanga rasa bungah jeung Bagja. Paromana bear marah mai samalah haptena geus teu sabar hayang geura boga incu. Sarua we atuh ama oge hayang geura boga incu. Ujang, cing sok nurutkeun hidep naha iraha waktuna. Naha rek iraha waktuna. Nya ari ceuk kahayang bapa mah tong lila teuing. Lamun bisa mah bulan ieu keneh urang jalankeun. Tah kumaha hidup satuju lamun kitu? Pak Kubu nanya ka Jakarana ngeunaan waktuna. Lantaran hayang geura gancang meunang kapastian. Da pugu sagala rupana tangtu kudu aya sasadiaan anu cukup boh waktuna kitu deui sagala rupana sabab kasebutna oge rek hajat. Bapak, kumaha pami abdi mundut waktos anu lamina sasasi. Margina abdi oge kedah masihan heula waktos kapun bapak kalipun biang anu aya di Pasir Nangsi. Saja bitik kitu abdi oge kedah ngawartosan heula kapun emang di Pasir Layung. Sareng kedah nepangan heula kersana Aki Wirajagat guru abdi. Tah kumaha pami kitu naha kawidian? Oh, jadi waktuna sabulan deui. Nya teu nanaon ari kitu mah bapak oge satuju. Sajabat ti kitu bener eta teh tangtu hidup oge kudu ngabejaan kanu jadi kulawarga. Lantaran kudu kasaksian ku sararea. Sumuhun laras, hatur nuhun bapak. Tah ti mimiti poe isuk bapak teh rek ngamimitian nyadiakeun sagala rupa keur kabutuhan hajat. Sangkan dina waktuna lancar tur nyugemakeun. Jawab Pak Kubu. Nya saenggeus kitu mah. Babadamian dianggap rengse satuluyna pru ngarobrol ngaler ngidul parogot pisan. Sararea ngarasa bungah jeung lugina ku ayana Nyi Arum jeung Jakarana rek pangantenan. Kaayaan alam harita beuki peuting. Sedengkeun di luareun imah geus sepi jempling. Sora jangkrik gaang kitu deui cari cangkas reang di sarada patembalan. Ari di beh landeuh kadenge sora bangkong kangkengkong di sisi balong. Kira wanci nincak kana tengah peuting anu ngobrol lekasan. Saterusna Mang Japar si Aju jeung Samid aramitan rek balik ka imahna sewang-sewangan. Samalah Jakarana oge milu amitan sarta ngararab di imah Mang Japar. Puguh bisi kurang hade ari kudu di imah Pak Kuwu mah. Sajabat ti kitu kudu ngajaga kana omongan batur bisi aya anu salah sangka. Da puguh atuh ari omongan jalma mah tara aya anu sarua. Kocapkeun alam isukna harita teh wanci haneut moyan. Jakarana amitan ka Pak Kubu sakulawarga jeung ka Mang Japar kitu deui ka Aju jeung Samid. Ari maksudna rek balik ka Pasir Nangsi rek nepungan Mbah Dirga jeung Ambu Rasti anu jadi indung jeung bapana. Nya atuh saenggeusna meunang idin ti Pak Kubu harita keneh Jakarana miang ninggalkeun lembur Sindang Sari. Dijajabkeun ku paneuteup Nyi Arum. Gancangna carita Jakarana geus anjog ka Pasir Nangsi. Gok amprok jeung indung bapana. Sanggeus kayaan salse teu miceunan watu harita derekdek Jakarana nepikeun sakabeh pamaksudana kalayan daria kanu jadi kolotna. Nya atuh barang narima beja kitu Mbah Dirga jeung Ambu Rasti kacidang rasa bungahna. Nya komo deui Jakarana anakna rek ngawangun rumah tangga jeung Nyi Arum rengganis saurang mojang anu geus teu bireuk deui pikeun si Abah jeung si Ambu mah. Poe isukna Jakarana miang ka Pasir Layung rek nepungan anu jadi pamana. Kabeneran Mangna Jayarana harita keur aya nya terus bae gancang nepikeun pamaksudana. Sarengsena nepungan anu jadi mangna. Jakarana kebat nepungan Aki Wirajagat katut si Imong anu dumuk di tutugan Gunung Gede sangkan daratang dina waktuna. Urang gancangkeun ieu carita. Niti wanci anu mustari nincak mangsa anu utama. Waktu sabulan geus kasorang.
Poe harita Jakarana jeung Nyi Arum geus laksana laki rabi ka bale nyungcung ka untun tipung ka tambang beas. Disaksian ku sararea ku Bahadirga jeung Amburasti anu tawaleh ngumbar cimata. Aki Wirajagat jeung si Imong oge aya. Para inohong lembur harita sakabeh ngumpul kitu deui sakumna warga lembur Sindang Sari tamplok daratang. Sakabehna oge marilu suka bungah galumbira. Samalah mah teu tinggalin para kubu, para tua kampung jeung para inohong lembur sejen. Harita meningaleut daratang. Sakabehna hayang ngahadiran kana acara hajatan pangantenan Nyi Arum jeung Jakarana. Kitu deui Jayarana anu jadi pamana dibarengan ku pangawalna si Duki, si Isro jeung si Oji harita geus daratang bari jeung mawa babawaan kana kareta kuda anu kacida lobana. Samalah sagala rupa kaperluan biaya hajat oge sakabehna ditanggung sapinuhna. Da puguh Jakarana teh hiji-hijina ahli waris ti kulawargana. Sanggeus sakabehna ngarumpul prung atuh ngarobrol bari diselang barang dahar sukan-sukan galumbira. Bahadirga kacida ngarasa bunga sabab bisa amprok jeung juragan Jayarana kitu deui jeung Aki Wirajagat anu baheulangan ukur ngadenge kana ngaranna. Tapi ku ayeuna beut bisa amprok jeung jinisna. Satuluyna der ngawadul ngaler ngidul. Poe harita sararea ngarasa bungah jeung bagja anu taya hinggana. Jakarana jeung Nyi Arum anu geulis jeung anu kasep. Laksana jadi sapasang salaki jeung pamajikan. Katempo estuning pantes pisan panganten ngarendeng meunang ngadangdanan make papakian anu ginding hurung herang. Saliwat mah kawas raja jeung ratu urung ngempur nurub cupu mata keresep anu ningali. Kasugri kaum dangu nya ti saret harita Amburasti jeung Bahadirga teu baralik deui ka Pasir Nangsi. Tapi terus dumuk di lembur Sindang Sari da puguh Nyi Arum jeung Jakarana embung pajauh jeung anu jadi kolotna. Samalah harita tuluy ditempatkeun di imah pakubu anu geus lila teu dieusian. Kawantu eta mah ditinggal kolotna anu geus tilar dunya. Sedengkeun Aki Wirajagat mah jeung si Imong harita baralik deui ka tutugan Gunung Gede. Sok sanajan ku Jakarana dihalangan. Tapi si Aki mah keukeuh hayang balik bae sabab hirupna geus betah di tempat anu sepi sarta jauh tina karamean. Kocapkeun harita teh alam peutingna mitra. Kayaan pilemburan geus sepi jempling. Da puguh sakabehna oge geus sarare tibra. Ngan anu kadenge teh ukur sora kohkol ti kajauhan ratok ditarakolan ku ronda anu harita teh keur ngalider. Dina kaayaan kitu Jakarana jeung Nyi Arum harita duanana geus arasup ka jero kamarna. Duanana sarua ngarasa bungah jeung bagja. Samalah ceuk pangrasana mah dunia teh ngan ukur milik maranehna duaan. Sedengkeun batur mah kabeh nyalingrai. Jakarana jeung Nyi Arum harita keur ngarobrol bari dariuk ngarendeng di sisi ranjang. Nyai, alhamdulillahnya ayeuna urang teh tos resmi laksana ngahiji laki rabi. Akang kalintang ngaraos bingah anu taya hinggana. Margi akhirna mah cita-cita urang duaan ti nekanan. Mung kumaha pamisalira Nyai? Nah sami kitu bingahna sareng akang? Tanya Jakarana bari neuteub ka Nyi Arum bojona. Kang Jaka, paraosan abdi oge tangtos sami sareng salira akang. Samali bingah sarta bagja anu taya hinggana. Margi ku ayeuna mah urang bakal tiasa sasarengan salambina. Silih pikanya sareng silih pika cinta. Nya atuh mugia bae cinta urang duaan bakal langgeng duwi ka mangsana paket rok iteuk. Tak kitu harepan abdi mah Kang. Walon Nyi Arum bari imut manis meuni kareueut.
Ningali kitu puguh atuh Jakarana meni nyeblak hatena. Sedengkeun jajantungna meni ratug dagdigdug teu puguh rasa. Saterusna ku siwel Jakarana ngodok saku baju terus ngaluarkeun bungkusan leutik. Samalah harita keneh dibuka. Breh eusina katempo. Kang Jaka, naon eta teh Kang? Tanya Nyi Arum bari neuteup kana hiji barang anu aya dina leungeun Jakarana. Anu tayalian ti kongkorong pamere indungna tea. Nyai, ieu teh Kang kalung berlian. Kapungkur mah ieu barang kagungan pun biang anu dipasihkeun ka Akang. Nya kumargi Akang mah pameget, tangtos kirang sae nganggona. Tah ayeuna mah ieu perhiasan teh bade disanggakeun ka salira Nyai bojo Akang. Anu tangtosna bakal langkung sae katingalna. Sareng bakal langkung geulis pami dianggo ku salira. Ceuk Jakarana bari ngajungjungkeun eta kongkorong. Nya barang nempo kitu Nyi Arum meni olohok. Da puguh karek harita ari nempo perhiasan anu alus sarupa kitu mah. Saenggeus kitu ku Jakarana dipakekeun ka Nyi Arum. Breh atuh katempo meni alus pisan saratanya jadi nambahan geulis pikeun Nyi Arum anu makena. Samalah eta kongkorong berlian katempona meni gugurilapan lantaran kacaangan ku cahaya lampu cempor anu digantungkeun dina bilik. Jung Nyi Arum cengkat koloyong harita ngadeuketan kana palebah lomari kaca anu aya di juru kamar. Sanggeus nepi tuluy ngeunteung breh katempo kongkorong gugurilapan. Kang, meni sae kieu geuningnya. Hatur nuhun nya Kang. Ceuk Nyi Arum bari melong kana kaca. Kongkorong tuluy atuh digular digilir ditatap diusap. Hatena kataji pisan ku eta barang. Leres Nyai sae pisan. Hayu ah. Tos engke deui eta mah. Hayu ka mana Kang? Nya hayu urang kulem. Apan ieu teh tos wengi. Mohon, tos wenginya ieu teh. Leres. Maknya bade ngajanteng wae bari ngaca. Ceuk Jakarana bari ngenyang leungeun Nyi Arum. Iya Kang mah meuni teu sabaran. Sanes teu sabaran. Tos wengi ieu teh. Tapi urang teu acan kulem. Kumaha pami enjing kasiangan. Sareng deui apan ayeuna mah tos waktosna. Waktosna naon Kang? Tanya Nyi Arum bari neuteup meni antep. Mohon waktosna kulem. Ih, kumaha ieu teh? Ceuk Jakarana. Geus kitu gek duanana dariuk sisi ranjang. Keur sajongjongan. Nyi Arum jeung Jakarana duanana silih teuteup bari imut. Imut anu ngandung harti. Nya saenggeus kitu majep harita jarempet aya anu ngomong deui. Duanana terus jarempling. Dina peuting harita mangrupakeun peuting anu kacida bagjana pikeun Nyi Arum jeung Jakarana. Peuting anu munggaran, peuting anu pinuh ku rupa-rupa pangharepan. Hiji peuting anu tangtuna bakal ngagumelarkeun lambaran kahirupan jeung lalakon anu anyar. Gancangna carita. Heuleut sabulan ti harita. Dina hiji peuting anu keur mehjeuna sepi jempling. Harita Jakarana keur sare tibra. Tapi dina sajeroning keur sare, Jakarana ngimpi didatangan ku guruna Aki Wirajagat anu katempo papakeana sing sarua bodas meni nyacas. Sedengkeun rarayina bersih siga cahayaan. Sorot socana seukeut tes tuning matak serab. Dina alam impian, rarasaan Jakarana Aki Wirajagat keur neuteub seukeut ka dirina. Tekung silila pok si Aki cacarita. Ujang anyaking incu Aki.
Hayunya akirek mulang. Ceuk Aki Wirajagat bari neuteub meuni antep ka muridna. Bade wangsul ka manaki? Tanya Jakarana dina eta impian. Makerek mulang ka mana? Nya atuh tang tu Aki cerek mulang ka tempat anu sakuduna. Tapi samemehna Aki rek amanat ka hidep. Oma tina sajeroni ngajalankeun kahirupan sing bisa mawa diri. Sajabi ti kitu Aki mihape si Imong. Lantaran manehna teh estuning nunggelis teu indung teu bapa, teu sanak teu baraya. Ku sabab kitu prak aping ku hidep sarata pikanyaah, anggap manehna adi hidep sorangan. Ceuk Aki Wirajagat bari teu leupas neuteub ka Jakarana. Sumuhun mangga. Insya Allah amanati salira Aki tangtos ku abdi sajadi estokeun. Hatur nuhun Aki kana piwejangna. Syukur ari kitu mah Aki bunga. Dah ayeuna mah hayu atunya. Aki rek mulang. Omat hidep ulah poho kana amanat ti Aki. Ceuk Aki Wirajagat. Geus kitu ngaleos ninggalkeun Jakarana anu dina alam impian harita keur ngajanteng nangtung. Nya barang ningali guruna ngaleos ngingkig teu ngaliuk deui ka tukang. Jakarana ngagero satarikna ngageroan ka si Aki. Aki! Ceuk Jakarana ngagero tarik. Bareng jeung kitu Nyi Arum bojona anu harita keur sareti bragigireun ngorejat hudang da pugu reuwas. Ret ka salakina. Kang, aya naon Kang? Tanya Nyi Arum bari setengah lulungu. Samalah terus ngaguyahkeun awak salakina. Brai Jakarana beunta ret ka Nyi Arum anu aya gigireun. Astagfirullahaladzim. Jakarana istighfar terus ngusap beungeut. Aya naon Kang? Nyi Arum tumanya deui bari neuteub ka salakina. Akang teh ngimpen Nyai. Tapi ngimpen naon atuh Akang teh? Geuning duwi Kang ngagero kitu. Nu mawi Akang teh ngimpen kasumpingan Aki Wirajagat guru Akang. Kieu dina lebet impenan teh. Barabat Jakarana nyaritakeun ngeunaan impian anu tadi. Dicaritakeun ka bojona Nyi Arum satara basna anu harita keur ngabandungan. Tah kitu Nyai impenan Akang teh. Ceuk Jakarana saenggeus nepikeun ngeunaan impiana. Oh kitu impenan Akang teh. Tapi naon hartosna nya Kang? Nu mawi duka Nyai. Margi Akang oge kirang ngartos. Walon Jakarana terus ngahuleng mikiran ngeunaan impiana anu tadi. Kang, tos heula ayeuna mah teu kedah diemutan. Saena hayu urang kulem deui margi ieu teh wengi keneh. Ceuk Nyi Arum ngajak sare deui. Samalah tuluy heuai meuni ngaralek ka wantu Nyi Arum tunduheun keneh. Panonna karasa cepal. Nyai, pamisalira bade kulemah mangga bae. Margi leres wengi keneh, tapi Akang mah moal. Kalaresan tos nyaring bade teras ka jamban. Nya mangga pami kitu mah. Abdi mah bade kulem deui we atuh da tunduh. Walon Nyi Arum terus ngagoledag kana bantal reupeureum. Da puguh bener atuh tunduh keneh lantaran wanci kitu keur mehjeunna ngeunah sare. Rap ku Jakarana disimbutan sanggeus kitu jung nangtung terus kaluar ti kamar. Jakarana kebat ka tukang satuluyna indit ka pancuran rek abdas. Nyetelila oge geus rengse Jakarana geuwat balik deui ka imah. Sup ka kamar prak ngajalankeun salat tahajud kalayan husu. Dituluykeun ku wiridan. Sedengkeun harita Nyi Arum bojona ngarengkol sare tibra. Kacaritakeun wanci harita geus isuk-isuk mitra.
Ayam jago kadengereang kongkorongok paselang jeung sora hayam bikang anu keur pating karatau kawas nama aya anu keur ngendog. Sora manuk ricit dina dahanangka pating araclog jeung baturna. Dina kayaan kitu, Jakarana turun ti imah. Saterusna ngagedig lempang bangun rusuh rek ngajugjug ka imah Pakubu anu dicicingan ku indung jeung bapana. Teu sakumaha lila oge geus nepi lantaran tempatna teu pati jauh. Barang jol kasampak Bahdirga jeung Amburasti geus nyararing. Samalah keur siduru kawantu hawa teh karasana tiris mata kabulusan. Barang ningali anu jadi anakna datang bangun rusuh. Bahdirga jeung Amburasti curing hak. Aya naon jang? Nah, geuning hidap teh bangun anu rusuh. Tanya Bahdirga bari neuteub ka anakna. Ngadenge kitu Jakarana gek diuk dina jojodog teu jauh ti bapana. Nu mawi Abah, aya anu bade didugikeun ka Abah kali ka Ambu. Nah, aya naon jang beut asa reuwas Abah mah ieu teh? Nya ujang aya naon? Tanya Bahdirga jeung Amburasti bari melong. Nu mawi kieu Abah Ambu. Derek-dek Jakarana nyaritakeun deui soal impiana tadi peuting. Anu dina impiana teh kadatangan ku guruna Aki Wirajagat. Samalah gunem caturna oge ditepikeun sangkan kaharti ku indung jeung bapana. Oh, jadi kitu impian hidup teh. Leres Abah, kitu impenan abdi teh. Mung bae naon hartosna. Terus terang abdi teh ti saatos ngimpen pendak sareng Aki. Ieu hate janten emut bae ka anjeunna. Tak kitu Bah? Ceuk Jakarana. Nyaritana daria pisan. Ya lamun kitu mah geus ulah meuceunan waktu jang. Ayeuna keneh jung buru indi tepungan guru hidup. Lantaran eta impian bisi mangrupakeun hiji ilapat anu kirang hade. Tak kitu ceuk Abah mah. Oh, janten kitunya Abah? Nya kitu. Geus teu kudu loba omong. Sok kaditu gancang geradangdan, ulah poho bebeja ka bojo hidup jeung kolotna. Lantaran bisi dedepen, saterusna jung buru-buru gera indit. Nya pami kitu mah mangga atuh Bah. Teu talang ke mitra. Harita keneh Jakarana amitan ka inung bapana. Satuluyna kenceling balik deui ka imah Pakubu rek bebeja ka Nyi Arum jeung kolotna. Tekung silila geus nepi sarta gancang harita keneh nepikeun pamaksudana ka mitohana jeung ka bojona Nyi Arum. Ku Pakubu jeung Nyi Arum puguh bae di idinan. Nya saenggeus kitu mah. Jakarana gusat gesut dangdan. Rengse dangdan kenceling Jakarana indit. Kasugri kaum dangu. Jakarana harita leumpang ngagedig bari ngajingjing buntelan. Di tengah jalan, gukok amprok jeung urang lembur anu rek arindit ka sawah jeung ka kebon. Sanggeus silitanya sakedeung Jakarana terus leumpang deui rurusuhan. Teu sakumaha lila anjog ka sisi lembur. Anu kaayaanna di dinya mah ti iseun keneh. Jakarana rarat-reret sanggeus tetela eueuh jalma sejen. Ukur sakilat Jakarana netelkeun sukuna kana taneuh. Saterusna mah belesat lumpat tarik pisan jojo relatan lantaran hayang gancang nepi ka tempat anu dijugjug. Gancangna carita. Kirawanci sameme lohor. Jakarana geus nepi ka tutugan Gunung Gede. Dina waktu anu kacida singkat. Sabab lamun disorang ku leumpang biasa tangtu bakal meakeun waktu anu lila. Jakarana nangtung napas senang ngahegak. Kesang ngucur maseuhan awakna. Keur sajongjongan. Jakarana ngajanteng nangtung bari ngawaskeun ka imah si Aki. Si di katempo di buruan imah aya si Imong keur kukulunuan bari maraban hayam. Alhamdulillah geus nepi. Aya kuaas ningali ieu tempat. Ceuk Jakarana bari ngusap kesang.
Panon rarat reret nitenan kasabudereun eta tempat. Atena asa kagagas inget deui kana lalakon anu katukang. Nya di tempat eta dirina kungsi cicing lilana sataun babarengan jeung si Aki katut si Imong. Jakarana rumenghap narik napas. Geus kitu koloyong leumpang muru ka pakarangan. Teu lila geus nepi. Jakarana nangtung panon melong ka si Imong anu keur nukang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walon si Imong gilek malik ka tukang. Barang breh pugu atuh si Imong meuni atoh. Kang Jaka, hehehe, kuning akang kadiyo. Ceuk si Imong bari seuri. Terus gura-giru nyamperkeun solongkrong harita ngajak sasalaman. Gap di tampanan paromana si Imong marah mai bakat ku bunga. Nya akang haja ka dieu. Lantaran sono ka Aki jeung ka Ujang. Kumaha daramang di dieu? Alhamdulillah, aya berkah Kang. Boh Aki, boh Uing danget ayeuna cager teu kurang nanaon. Tapi kumaha akang cager? Alhamdulillah, akang oge aya berkah. Nya syukur atuh ari sarua mah. Hehehe. Ayo atuh Kang, urang ka jero da si Aki mah aya kur calik dieu teh. Si Imong ngajak ka jero imah. Nya atuh geus kitu mah duanana rasup ka jero imah, patutur-tutur sarta kebat ka patengahan. Kasampak di dinya aya Aki Wirajagat keur ngajemprak sila. Pok jakarana uluk salam. Assalamualaikum Aki. Waalaikumsalam. Bagya yang geuning hidup geus datang. Walon si Aki bari neuteup menileleb kanu jadi muridna. Jakarana nyamperkeun brekdekku terus munjungan kanu jadi guruna. Sikepna hormat pisan. Kumaha salira damang Aki? Alhamdulillah cager Aki mah. Nuhun Aki pamidamang mah. Eta anu disuhunkeun siang kalayan wengi. Ceuk Jakarana geus kitu gek diuk hareupeun. Sedengkeun si Imong terus ngaleos ka dapur dekul kaprak-keprek nyadiakeun cai jeung lalawuhna. Heueuh eta anu dipenta mah urang sararea cager. Kalayan dipaparin panjang umur kuno maha kawasa. Tapi kumaha ayeuna kayaan jelembun geus aman sanggeusna si Bajrowi eueuh. Nya alhamdulillah aya berkah Aki. Kayaan di lembur ayeuna mah tos aman sareng tentrem teu aya anu matak hariwang. Heueuh syukur. Aki bunga ngajengenya. Tapi naha aya naon hidup datang ka dieu. Samalah katempo bangun anu daria pisan. Tanya si Aki bari neuteup ka Jakarana. Numawi abdi teh emut ka salira Aki. Margi wengi tadi abdi teh ngimpen pendak sareng salira. Ari dina impenan teh kieu Aki teu talangke. Darekdek harita Jakarana nyaritakeun deui ngeunaan impian peuting tadi. Saeutik oge taya anu dikurangan jeung dileuwihan. Nya terus di Bandungan ku si Aki kalayan saregep bari ungut-ungutan. Tah kitu Aki impenan abdi wengi tadi teh. Numawi abdi enggal ngabujeng ka dieu margi hoyong pendak sareng salira Aki. Sajabi ti kitu abdi teh saja mundut ti hapunten tina sabudayaning kalepatan. Margi rumaos teu bisa nyarengan salira Aki di dieu. Jadi kitu eusi impian teh. Nya syukur ayeuna hidup geus datang. Soal hidup teu bisa marengan ka Aki nya teu naon. Teu matak jadi soal lantaran Aki oge ngareti kana kaayaan hidup. Nya sajaba ti kitu ku Aki oge hidup di hampura jang. Samalah sabalikna hidup oge kudu ngahampura ka Aki. Lantaran bisi Aki boga kasalahan anu teu karasa. Sumuhun sami-sami Aki. Mung bae Aki. Naon hartosna eta impenan teh. Margi karaosna sapertos anu nyata. Salira Aki maparin amanat ka abdi. Anu ngaran ngimpi mah taya haretina.
Lantaran ukur ngimpi kasebutna oge kembang syare ari ngimpi mah. Tapi sok sanajan ngan ukur ngimpi taya salah nak papatah jeung amanat aki teh dijalankeun. Salila eta papatah jeung amanat kaasup hade. Tah kitu jang. Walon Aki Wirajagat bari teu weleh neuteub ka muridna. Sabot keur kitu torojol si Imong ngajingjing teko jeung cangkirna tilu. Sok ditunda cirilik nyician cai. Geus kitu leos deui ka tukang rek nyokot lalauhna. Teu lila geus balik deui mawa seupan huwi sapiring jeung urab sampe. Sok ditunda hareupeun si Aki jeung Jakarana. Gek diuk milu ngariung lantaran hayang milu ngobrol. Mangga Aki, Akang. Ngaleut hatur lumayan. Nuhun Jang Imong. Walon Jakarana gap kana cangkir got nginum. Kop kadinya Jang, wayahna we saaya-aya. Dari dieu mah taya anu alus kawas di Pilemburan. Ceuk si Aki terus gap kana cangkir. Regot nginum satuluyna prung tiluana ngarobrol ngaler ngidul. Tapi lolobana Jakarana nyaritakeun kayaan ayeuna di Pilemburan. Di barandungan ku si Aki jeung si Imong kalayan daria. Sanggeus aya kana sawatara waktu ngobrol, pok si Aki ngomong. Kajongjonan ngobrol geus beurang Aki teh can salat tohor. Sumuhun Aki sami abdi oge teu acan. Hayu atuh urang bareng tiluan berjamaah. Mangga Aki. Jung si Aki cengkat tina diukna terus lempang muru ka tukang kebat ka pancuran. Dituturkeun ku Jakarana jeung si Imong maksudna rek abdas. Sarengsena abdas kalayan husu dina sujud anu pamungkas. Si Aki lila pisan sujudna. Jakarana jeung si Imong sabar nungguan lantaran si Aki anu jadi imam. Tapi saenggeus ditungguan aya kana sawatara waktu. Si Aki teu cengkat wae. Kulantaran kitu Jakarana tuluy cengkat sarta ngarengsekeun salatna. Kitu deui si Imong. Teu lila oge geus rengse tapi ari si Aki angger can keneh cengkat tina sujudna. Jakarana jeung si Imong silih reret tapi taya anu cacarita. Sorog Jakarana ngadeuketan ka si Aki. Aki, ceuk Jakarana ngageroan lalaunan. Tapi si Aki harita jongjon tenembalan. Ningali kitu jajantung Jakarana ratuk deg-degan. Kitu deui si Imong, ragamang kana awak si Aki tuluy diguyahkeun tapi tetela awak si Aki teh oyag kabeh. Samalah harita terus ngagolepak leuleus. Nyaksian kajadian kitu puguh duanana reuwas. Aki! Jakarana ngagero ka guruna. Sedengkeun si Imong ukur olohok panon melong ka si Aki. Jajantung naratug inggih si Aki kumaha onam. Jakarana gempeur tapi sok sanajan kitu sabisa-bisa negerkeun hatena. Gap kana pigeulang leungeun si Aki nya terus dirasakeun ketegna. Tapi tetela geus teu karasa. Geus kitu Jakarana ngantelkeun ceulina kana dada si Aki sugan aya keneh keteg jantungna. Tapi sarua keteg jantungna oge geus jempling. Jakarana ngahuleng renghap narik napas jero. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Ceuk Jakarana sorana ngageter. Jajantung ratug awak karasa lungse taya tangan pangawasa. Berbay cimata kaluar maseuhan kana pipina. Dirina sadar lamun Aki Wirajagat anu jadi guruna ayeuna geus tilar dunia. Naon maksudna ya teh Kang? Naha Akang jeung nyebut kitu? Tanya si Imong bari melong ka Jakarana. Atena tagibur teu puguh rasa. Awakna ngeleper beungeutna sepada puguh reuwas. Jang Imong, wayahna kudu sabar. Lantaran Aki urang duaan ayeuna geus teu aya.
Anjeunna tos mulih ka jati mulang ka asal dipundut kunu agung dicanda kunu maha kawasa. Ceuk Jakarana nyaritana dumaredah. Hate sedih jeung nalangsa. Tapi sanajan kitu Jakarana ngarasa lugina lantaran samemehna panggih heula jeung guruna. Nah nya eta teh Kang, teu salah. Nya teu salah. Ayeuna Aki tos teu aya. Aki. Si Imong ngagero terus ngarontok kana awak Aki Wirajagat anu geus jadi layon. Hing si Imong ceurik bari ngagugulung awak si Aki. Ku harita atena kacida ngarasa nalangsa anu taya hinggana. Kawan tu si Aki teh hiji-hijina jalma nu geus dianggap minangka akina sorangan. Anu geus haat ngadidik ngapi ngajaring ka manehna. Sarata mikanya ahlir ibarat ka incuna pituin. Tapi ayeuna si Aki geus tilar dunia. Jang Imong, sing sabar sarta sing teger. Wayahna ieu kanyataan ku urang kudu ditarima kalayan ikhlas. Sabab sok sanajan sakumaha sedihna oge urang teh moal bisa kukumaha. Lantaran sakabehna mangrupa takdir ti Pangeran anu Maha Kawasa. We ieu Aki urang duaan dikadarkeun kudu mulang ka alam kalanggengan. Nya Kang, tapi apan bieu teh cikene si Aki teh teu kunaon. Tuning jag-jag belejag triut-triut acan. Tapi nah hari ayeuna beuki buktina naon sababna atuh ieu teh Kang. Jang, anu kasebut ngaranna maot lamun geus nepi kana waktuna teu kudu aya sababna. Lamun Pangeran geus ngresakeun urang kudu maot sanajan urang lumpat moal bisa ngejat. Sarta moal bisa mundur sanajan ngan saukur, sanajan ngan ukur legana sajeungkal. Sabab geus nepi kana patokan batas umur urang anu dikadarkeun ku Pangeran. Taapan kitu papatah ti Aki oge. Tah ayeuna geus bae ujang kudu teger sarta sabar. Ulah loba kahariwang lantaran ujang teu sorangan da ayeuna aya akang. Ceuk Jakarana mepelingan ka Jang Imong. Sangkan hatena teger sarta bisa narima kana eta kanyataan anu kacida matak sedih karasana. Tapi uing teh sedih Kang, sedih pisan. Walon si Imong baringing hak ceurik cimata terus murubut teu daek saat. Akang ngarti kana kayaan hate ujang. Samalah sarua akang oge sedih. Tapi urang ulah kalalanjuanan ngumbar ka sedih. Adena mah hayu urang doakeun sangkan Aki Wirajagat ditamti iman Islamna. Dihapunten dosa sareng kalepatan ku Allah Subhanahu wa taala. Ceuk Jakarana. Ngadenge kitu jep si Imong repeh ceurikna. Terus duanana harita gegerendengan ngadoakeun ka si Aki anu geus aya di alam kalanggengan. Nya atuh saterus namah layon si Aki digolerkeun di tengah imah, dirurub ku samping kebat. Si Imong harita guragiru indi trek ngajugjug ka lembur leutik anu tempatna kawilang pangdekeutna kadinya. Tempatna aya di landeuh samalah pangeusih lemburna. Loba anu geus arapal ka si Aki jeung si Imong lantaran sok meuli paparabotan. Samalah lamun ngarala suluh kaleuweung sok nyarimpang heula ngadon leureuh di imahna si Aki. Nya barang datang si Imong ka lembur langsung bae nepungan tua kampung. Saterusna teu miceunan waktu si Imong ngalaporkeun lamun Akina geus maot. Narima beja kitu patua kampung puguh bae atuh meuni ngajenghok. Samalah teu mikir lila harita keneh patua kampung langsung ngabejaan ka baturna anu sejen. Kaparengan geus araya di imah jadi sakedeung oge sakabehna geus ngarumpul. Anu satuluyna harita bring arindit ngajugjug ka imah si Aki. Bari marawa pacul jeung boeh salengkapna keur mulasara layon si Aki. Teu kacatur di jalana. Si Imong jeung patua kampung kitu deui anu sejena geus aranjog. Gok amprok jeung Jakarana anu nungguan di dinya.
Sanggeus ngobrol sakedeung patua kampung ngabagi pagawean anu sawareh prak mulasara layon si Aki sakumaha ilaharna. Sedengkeun anu sawareh deui ngarali kuburan. Sanggeus sawatara waktu ngali kuburan, harita geus rengse sarata layon geus beres di pulasara. Satuluyna layon si Aki harita keneh dikurebkeun da puguh waktu bisi kaburu-burit. Gancangna carita, nguburkeun layon geus rengse. Ya terus pada ngadoakeun ku sararea. Kaayaan harita geus burit. Sora tongeret pating gareret mata kuaas. Patua kampung jeung anu sejena aramitan rek balik ka imahna. Jakarana jeung si Imong kacida nganuhunkeun kana sagala bantuana. Sanggeus sasalaman bring patua kampung jeung anu sejena marulang. Kalemburna ninggalkeun Jakarana jeung Jang Imong. Kocapkeun peutingna. Jakarana jeung si Imong dariuk paduduaan ngadon pahulang-hulang ngumbar lamunan sewang-sewangan. Dipipireun imah kadenge sora jangkrik meningi krik kawas anu keur ceurik. Ditema ku sora gaang beut siga anu midangdam estuning mata klewang. Jang Imong, kulantaran ayeuna mah tos teu aya Aki. Ayu isukan mah urang milu jeung Akang ka lembur. Tapi Kang, lamun uing milu nah moal matak ngariweuhkeun ka Akang. Ulah boga pikiran kitu Jang. Lantaran Akang masa eutik oge moal ngarasa diri riweuh. Samalah Akang bakal ngarasa bunga, lantaran urang tangtu bakal bisa hirup bebarengan. Sajabati kitu Akang bakal bisa ngajalankeun amanat ti Aki anu kamari ditepikeun ka Akang. Nya ari teu matang ngariweuhkeun mah, ayu wae atuh uing rek ngaguguk kana pangajak Akang. Sajabati kitu uing oge keueung lamun kudu hirup sorangan di dieu mah. Toh da puguh nu geulis taya batur. Tapi engke sawaktu-waktu uing bakal datang ka dieu seja nyekar ka makam Aki. Nya syukur atuh ari ujang geus daek mah. Tah isukan mah hayu bae urang balik ka lembur. Resep geura di ditu mah. Da loba batur. Aya si Ajo jeung Samid anu pasti maranehna bakal daek jadi batur ujang. Walon Jakarana ngarasa regreg hatena. Saterusna pru ngarobrol duaan teu lila pating goledag ngagoler reup sare tibra. Lantaran harita teh waktu geus peuting. Kocapkeun isukna. Subuh keneh Jakarana jeung si Imong geus nyalaring. Prak atuh ngajalankeun salat subuh. Sarengsena salat terus darangdan katempo saraged pisan. Lantaran poe eta rek ninggalkeun eta tempat. Sanggeus sagala rupana tarapti duanana gog cingogo nyang hareupan kuburan si Aki. Aki, ayeuna abdi sareng Jang Imong bade wangsul ka lembur. Hatur nuhun kana sagala rupi kasayan salira Aki anu parantos saat bikanyaah ka abdi duaan. Mugi sing janten amal ibadah anu ngadatangkeun ganjaran anu kacida ageungna kanggo bekal salira Aki di alam kalanggengan. Ceuk Jakarana cacarita ditujukeun ka si Aki. Saterusna terus ngadoa babarengan jeung si Imong. Sanggeus rengse jung duanana carengkat. Aki, ayeuna abdi rek ninggalkeun ieu tempat. Tapi omat Aki ulah hariwang. Lantaran abdi teu sorangan tapi bareng jeung Kang Jaka. Ceuk si Imong samemeh indit. Nyaritana dumareud da puguh hatena keur ngarasa sedih jeung nalangsa. Samalah anu sabenerna mah kacida ngarasa berat lamun kudu ninggalkeun eta tempat. Da puguh eta tempat teh mangrupa tempat anu jadi padumukan salila 10 tahun. Sareta didinya pisan si Imong babarengan jeung si Aki sareta diajarkeun rupa-rupa pangabisa pikeun bekal hirupna. Jang,
Geus teu kudu loba pikiran ayeuna mah. Hayu urang indit. Nya hayu Kang. Tapi kumaha ingon-ingon jeung pepelakan. Ah keun wae ingon-ingon jeung pepelakan mah. Urang bikeun we atuh ka urang lembur sangkan diurus ngarah manfaat. Nya teu nanaon ari kitu mah. Ngan hayam uing jago mah rek dibawa. Lantaran manehna lideuk pisan sarta apet ka uing. Nyapek bae rek dibawa mah. Si Imong harita gancang newak hayam jago gede anu keur ulin di buruan. Geus kitu mah teu loba deui carita duanana harita terus arindit ninggalkeun eta tempat. Aki, hapunten ayeuna di kantun, abdi saja wangsul ka lembur. Ceuk jakarana dina sajroning hatena. Satuluyna duanana ngagerdig leumpang teu luak liuk deui ka tukang. Di tengah jalan, gok amprok jeung patua kampung anu kamari. Ari tarik indit ka kebon, jakarana jeung si Imong masrahkeun ingon-ingon jeung pepelakan sangkan diurus ku urang lembur. Patua kampung harita nyanggupan sarta janji rek sakalian manguruskeun makamna si Aki. Nya saenggeus kitu mah, masing-masing neruskeun deui lalampahana sewang-sewangan. Jakarana rek ngajugjug ka lembur Sindang Sari jeung si Imong. Gancangna carita geus aya kana sababaraha poe lumampah. Nya akhirna duanana aranjog ka lembur Sindang Sari. Barang jol jakarana langsung dibagiakeun ku Nyi Arum bojona ku paroman anu bear marahmai. Lantaran bunga salakina geus mulang. Samalah Nyi Arum oge atoh lantaran si Imong bisa milu ka lembur. Anu saterusna si Imong dipernahkeun di imah pakubu anu dicicingan ku Badirga jeung Amburasti. Nya puguh bae atuh si Abah jeung si Ambu ngarasa bunga. Samalahnya kawas ka incu sorangan. Kabeneran si Imong mah budakna rajin daekan hampang birit bisa mihapekeun diri. Nya puguh bae sararea nyaraaheun. Ti sarat harita mitra. Si Imong ayeuna matuh di lembur Sindang Sari. Jakarana jeung si Imong ampir tara papisah ka mana bae jakarana ngalengkah, manehna teu weleh ngiclik tukangeun. Sedengkeun ari jakarana jeung Nyi Arum beuki ka dieu teh rumah tanggana beuki tambah bagja. Eueuh anu mata kuciwa salilana silih pika asih, silih pika cinta. Nya kitu deui kahirupan sakumna urang lembur sakabehna ayeuna mah saruka bungah galumbira. Samalah ngarasa jongjon ngajalankeun kahirupan sapopoena. Lantaran kayaan lembur estu ayem tentrem taya anu matak hariwang. Sarata pakubu katempo beuki soson-soson dina urusan ngabajukeun lemburna. Lembur Sindang Sari hiji tempat anu endah tur asri. Gemah ripah loh jinawi anu jadi tempat pamatuhan sararea. Baraya rupina ieu cariosan teh parantos tamatnya. Pamudah-mudahan baraya ieu carita dikawi tugdugi ka akhirna. Pang-pang namah sing janten panglipur kana kalbu, pang beberah kana mana. Ulah kirang-kirang hapunten sakali deui kana naon rupi kakirangan simkuring dina bedar ieu carita. Atur nuhun baraya, pamudah-mudahan urang tiasa patepang dangu deui dina judul carita anu sanesna. Wilujeng kantun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.